Perkenalkeun, wasta abdi Razan Aditya Kamil. Ayeuna abdi bade nyaritakeun dongeng Sasakala Gunung Geulis. Kacaritakeun jaman baheula aya salaki pamajikan nu geus lila ngawangun rumah tangga, tapi tacan diparengkeun boga anak. Salakina kacida pisan hayangeun boga anak. Manehna geuteun neneda ka Nu Kawasa sangkan gancang diparengkeun boga anak. Kocapkeun dina hiji peuting, salakina teh meunang wangsit yen manehna kudu ngajugjug hiji tempat nu pernahna aya di belah wetaneun lembur dicincingan ku maranehanana. Nu jadi salakina kudu ngajugjug hiji gunung kalayan kudu tapa di eta gunung. Isukna manehna nepikeun impianana ka nu jadi pamajikanana. Pamajikanana ngajuruk sangkan salakina ngedunan panuduh nu datang dina impianana. Tuluy wae nu jadi salakina indit ngalalana ngajugjug hiji tempat dipikeun tapa neda ku Nawasa. Sanggeus manggihan gunung nu dimaksud luyu jeung panuduh dina impian, manehna der wae tampa salila 40 poe 40 peuting. Dina malaman peuting panggegesaan, manehna didatangkeun ku hiji putri anu geulis kawanti-wanti, endah kabina-bina. Eta teh putri anu ngageugeuh gunung nu keur ditapaan ku manehna. Nempo putri anu kacida geulisna, manehna lat poho kana maksud anu saestuna. Tuk manehna nepi ka daek ngawin eta putri, padahal eta putri teh oray kajajaden. Sanggeus mangbulan-bulan salakina indit, pamajikanana mapay-mapay neangan nu jadi salakina. Tungtungna manehna manggihan salakina keur dibeulit ku oray anu kacida badagna. Pamajikanana kacida pisan reuwaseunana. Pamajikanana ngarasa melang ka nu jadi salaki, sieun salakina dileklek oray. Barang kasampek eta oray rek dipaehan ku pamajikanana, salaki ngeuwat ngahalangan sangkan pamajikanana tong maehan eta oray. Sebab tetempoan salakina mah eta oray teh putri anu kacida geulisna. Pamajikanana kacida pisan ambekna. Kusabab keuheul, eta oray dipaehan kaasup salakina nu geus teu inget deui ka pamajikanana. Heuleut saminggu ti harita, bangke oray jeung layon salakina ngileus tayaratanana. Ceuk carita mah ngajadi oray nu tuluyna nyicingan eta gunung nu kiwari katelah Gunung Geulis nu pernahna Jatinangor, Kabupaten Sumedang. Sakitu wae dongeng sampaikan. Sami abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.